mun anjeun kecewa kanyaan anjeun keur abdi nyali lamun emang bade janten sadaya nabi apal anjeun nyeri hate kudu nama anjeun milari gegentos abdi soalna urang tara ngobrol deui pastikeun carita tentang urang nu baheula ngan aya dina jero hate anjeun ngarasakeun leungitna jero hate kanyaan aya keur anjeunna birungse sareng sagala nu aya kahayang mah mohokeun sagala ayeuna bebe jadina jero hate kumaha lamun abdi nu ngadua biseueur rerencang anu pamegeur jiga nama abdi teh bahagia. Tos